Eta aing hayang ti baheula minantu eueuh. Ayeuna atos teu aya meuni kabungah burangangang aing hate. Astagfirullahaladzim. Atohna ge ya Allah. Eta mah muji syukur ka Gusti Allah Muhammad Rasulullah. Tah eta aing nu dipikahayang ge minantu eueuh aing genah. Naon aing mah? Boga minantu kitu aing mah genah. Pokona mah aing mah ayeuna mah arek acleg-aclegan, arek kumaha-kumaha. Sabodo aing ayeuna mah diri sorangan ayeuna mah. Tah ayeuna mah para bapak, para ibu, minantu parantos teu aya, ayeuna mah tinggal emak sendirian. Ayo, ayeuna mah. Genah. Minantu eueuh. Ayeuna mah emak tinggal sorangan euy atuh. Bungangang hate moal geringan aing mah ayeuna mah. Pangna aing gering aya minantu. Pucat otak pusing. Wah, ayeuna mah aing teh jagjag waringkas. Minantu eueuh ayeuna mah aing mah. Mantak aing atoh ayeuna mah. Yes. Gaskeun para ibu, para bapak, hadirin yang ngeliat mak pokoknya mah gas. Gaskeun.